Sampurasun nepangkeun wastapun Jessica Aurelia Kalalo dari kelas 10A. Dina kasempetan ieu sim kuring bade maca sajak Sunda anu judulnya Cinta di Antara Alam oleh Salahuddin Wahid. Cinta di Antara Alam karya Salahuddin Wahid. Dina asmaran menuju mekarkeun kahayang nete tak bisa dihentikan. Bojong peting ngagabung jadi hiji. Cinta anu diselapkeun dina hati. Ngajaga leuweung jeung gunung. Kawas tetebuhan anu moal hilang. Sehingga hirup bisa langgeng. Cinta sareng alam teh ngalampahkeun kahirupan. Sakitu wae pembacaan sajak Sunda ti sim kuring. Hatur nuhun.